Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al azizil ghaffar. Fasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ulama'u ummati ka'anbiya'i bani Israel. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dharika minas syahidina wa syakirin. Thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hidayatan lissawab. Pengatur waktu, penata acara, nukusim kuring devi hormat. Wabil khusus, kersana guru urang sadayana, selaku sesepuh pimpinan pondok pesantren Baharul Ulum. Kersana akang, anu alhamdulillah, nujanten wasilah. Urang tiasa pendak dina bengi ieu hakikat izin Allah. Dina raraga mengenang sosok jalmi anu soleh anu geus ngalahirkeun jalma-jalma linuhung ku ilmu agama saha guru urang sadayana kersana almagfurlah anu dihaulkeun dina wengi ieu. Mugia urang sing di lubaran berkah karomah maunahna. Terutama eta maunah guru urang sing mimilu ka murid-muridna. Sing yakin insyaallah moal ngajadikeun manfaat ilmu hiji santri lamun teu dibarengan ku ridona guru. Eta nu ngajadikeun santri manfaat ilmuna sabab ridho guru milu nuturkeun. Ya sing meureunang rito urang sadayana. Amin. Nu alhamdulillah katingali aya nu meunang rito ti kercana Abah almarhum Haji Iim tah. Eta meunang rito na eta. Beda gegerewekna oge. Haji Iim dibabawa wae sabab wasilah eta. Si Asep Mubarok bisa ka dieu wasilahna Haji Iim. Nu neleponna nu nge-SMS-na atuh kudu nganuhunkeun. Lamun Haji Iim teu ngontek, teu nelepon, teu daftar, aing moal ka dieu. Jadi Haji Iim adalah is the best. Is the best, is the kamarang. Amit amit. Menang ridho tinya di guru. Saeutik ilmu ti guru. Lamun dibarengan ku ridona insyaallah bakal manfaat. Resep eta kunci. Santri alumni nu kaluar ti pesantren hayang manfaat ilmu di tempat mukim urang di mana bae. Ulah reun-reun menta ridho kana jadi guru. Sakumaluhurna ilmu urang. Mas santren puluhan tahun kitab numpuk tilu gudang di imah. Moal manfaat
lamun teu meunang ridho ti nyunda jadi guru. Iya, patokan yang urang para santri. Doakeun kersana akang di dieu selaku penerus di kersana al-maghfurlah, Allahumma yarham. Sing dipaparinan barokah ilmu anu manfaat. Dipanjangkeun yuswa, tur sehat wal afiah. Oga dipaparinan ku Allah turunan-turunan anu saroleh tur salihah. Anu mampu neruskeun perjuangan-perjuangan anak. Termasuk para alumni sadayana, para santri anu masih kene mukim di dieu, mudah-mudahan sing manfaat ilmu meunang ridho tina jadi guru. Wabil khusus ka kersana aparatur pamarintah, apunten ka para kasepuhan. Ieu nu penting kusim kuring dipenta doana kersana kasepuhan, AA alhamdulillah tiasa hadir ka dieu. Oge sadayana para ulama, para kiai, guru-guru sim kuring anu sami nampahati di haflah mubarokah cai ieu pinuh teuing kang bisi bahaya sok ka ditah ta ieu mah kosong dajang naon atuh bisi salah ke aing nyeunum eubah caian eta jebakan nu kitu ngaranna jeung cai teh herang kabeh deui eueuh nu hideung eueuh heuh jang pareasi geus diuk-diuk dina diuk sok mimilu naik kana panggung diuk di dinya aing manehna menang kopi aing henteu. Ngeus diuk diuk diuk. Hegae inum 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 sok. Ayo. You have thing of cafe. Please. Lodok. Alhamdulillah. Da favorit sim kuring mah cai teh tilu rupa, hiji cai herang. Kadua cai kopi, kopi hideung, katilu susu. Cai herang di waktu isu kudang sare cai herang nepi ka jam 11 lohor. Ti jam 11 karak kopi hideung nepi ka jam 11 peuting. Ti jam 11 peuting nepi ka isuk susu anu ujungna hideung. Heuh maksudna susu di kopian. Tong ngeres atuh pikiran teh. Tah. Alhamdulillah. Doakan ya para kesepuhan, para guru-guru urang sadayana sini pauskeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh wabil khusus ka aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri di tingkat tertika kecamatan Sindang Barang nu diwakili ku kersana Pak Kapolsek, Pak Camatna nuju sibuk. Kersana Pak Kapolsek sibuk kegiatan ti isuk nepi ka magrib nepi ka ayeuna. Sok tahu si Asep lain sok tahu. Da kuring nu nyaksianana sabab ti isuk nepi ka magrib jeung aing tah Alexander Irawan teh hoyong Alexander Blagu ngge Asep Pak Ajun komisaris polisi Kapolsek Sindang Barang ti jam 10 ngawal sim kuring jalan-jalan di papai Sindang Barang sisi laut milu mana nama tadi ka ocean milu ka waterboom milu renang jeung aing tadi aing make selempak ieu mitamit opi raku aing nanaonan teu ngasuh ngasuh budak era aing loba budug urut baheula baka polsek pak babinsa milu padahlan. Tadi ngomong deh, kenapa di Cisireuh? Mohon komandan, ah milu deui, milu deui. Untung teu make sorban, namun make sorban, lo bandu salah carium tangan. Sangkana mau balik. Alhamdulillah, tiap jalur Sindang Barang, milu wae, alhamdulillah. Jog nyawer deh, wae deh. Kori disawer kemana mah. Organ. Oh teu beukeun, teu beukeun. Tahu geus make helm bodas eta mah alhamdulillah. Doakeun. Ya para pemimpin urang sadayana nu halal di dina bagi sing saroleh sing amanah. Sing paranjang yuswana. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Oke ka Pak Lurah alhamdulillah Lurah Desa Jayagiri. Bahkan komplit aya lurah di Mekar laksana hadir milu ngawal tadi oge ulin abring-abringan.
Majarkeun teh yang babarengan padahal numpang gratis. Itu. Tapi bener mahna nu ngabiayaan alhamdulillah. Bageur teh bageur. Keur bageur mah, bageur. Sing saroleh sadayana. Hadirin hadirat rahimakumullah, ulah nyanggolong waktu sabab yetos kawengian teh ngacara. Tipayun mang orang sami-sami manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwa salam kalujengan boga tetap salalawasna dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus urang nu hati di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sim guring sok emut kana riwayat sejarah upami nguping jenengan guru urang yanu dihaulkeun. Punten tengirangan rasa takdim sim guring sekadar jadi contoh. Ia guru urang nu dihaulkeun teh jenenganana saha? Abah Kiai Haji Wawan Diauddin. Tesembarangan eta ngaran, kasepuhanana sepuh ieu. Sepuhna kapungkur nempel gen hiji nami ulama besar Damaskus namina Diauddin. Eta ulama besar pernah sim kering maca sejarahna. Syekh Diauddin menjadi ulama besar ketika masantren berguru Kasyiria baheula disebut Damsik. Di Damsik anu ayeuna disebut Syiria aya ulama besar namina Syekh Nuruddin Zanki. Syekh Diauddin sumping ka Damsik masantren. Tina riwayatna kieu saur Syekh Nuruddin Zanki aya naon jang ka dieu? Abdi bade masantren ama di dieu. Bener niat anjeun rek masantren di ama leres. Ditampi ku ama, ditarima ku ama. Ngan maneh ulah sare dikobong. Di mana atuh ama? Ama boga kebon. Kebon anggur. Ti dieu teh yeuh ti pasantren meureunan jarak 3 poe 3 peuting ka kebon ama. Wayahna maneh cicing di kebon anggur di kebon ama. Masantrena didinya nyieun sasaungan jang sare maneh supaya teu kapanasan lamun beurang lamun peuting teu kahujanan panguruskeun kebon ama didinya. Ieu Syekh Diauddin henteu nolak. Berangkat 3 poe 3 peuting ka kebon Syekh Nuruddin Zanki nyieun sasaungan. Ngan aya amanat ti Syekh Nuruddin Zanki ulah waka balik ka imah ama ka kobong dieu lamun can disusul ku ama ka kebon. Sapoe 2 poe ngurusan kebon we ngoredan kebon ngabersihan kebon bari lega eta kebon. Geus saminggu 2 minggu geus sabulan Syekh Diauddin bingung aing iraha ngaji na ieu. Ngalogat teh make kored we make cungkir. Ngalogat kebon panasaran ahui ka pasantren dugi ka pasantren saur Syekh Nuruddin Zanki kunaon anjeun make balik ka pasantren ka dieu pancan disusul ku ama. Nya abdi teh panasaran ama da abdi teh niat ka dieu teh hoyong ngaos hoyong ngalogat kitab atuh bab fikih bab tauhid bab iman naon be abdi hayang di dieu belajar. Ku ama ge diajarkeun kénu penting maneh cicing di kebon lamun can disusul ka dieu ulah wa kabali ka kobong. Uih deui. Sabulan, 2 bulan, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, nepi ka 5 tahun. Cicing di kebon, ngurus kebon guru. Beres 5 tahun Syekh Nuruddin Zanki ka kebon. Yang gerak ka imah ama. Cek Syekh Nuruddin, cek Syekh Diauddin. Oh, mulai ngaji ayeuna meunang. Sageus bewokan kieu. Waktu 5 tahun. Geus jabrig. Karak nuturkeun ka kobong.
Dugi ka bumi ajengan, ka bumi kiai eta Syekh Nuruddin Zanki. Saur Syekh Diauddin ama mantak disusul ke panginten abdi tos ngawitan ngaos ayeuna. Saur Syekh Nuruddin Zanki, nah make nyebut ngawitan ngaos. Panti mimiti maneh datang ka dieu, geus mulai ngaji, cicing di kebon ama 5 tahun, eta teh ngaji maneh teh. Oh, ngaji. Da asa teu ngalogat abdi mah ngaji eta maneh. Terus abdi disusul ieu ku ama ka dieu sanes bade ngawitan ngaos, lain naon atuh balik anjeun ka lemur maneh ka Damsik, ka Damaskus. Sabab di Damaskus keur butuh ulama. Ya Syekh Diauddin ngahuleng jadi ulama na iraha. Serius ieu teh Syekh, serius. Swear, swear. Eueuh bahasa swear baheula. Serius. Pokona maneh geus nurut ka ama salima 5 taun, ama rido ayeuna balik ka lemur maneh. Upami anu naros masalah agama ka abdi kumaha? Jawab. Ngajawabna make naon? Naon nu bijil tina lisan maneh? Ucapkeun. Ai ama pancan diajar wudu-wudu acan geus tong loba omong. Mentog. Ini si Gabani Israel, siapa lo bananya? Bisa mungkin riweh ke dituna, mungkin sulit. Yakin ke kama? Yakin ama asal ama rido ke abdi. Rido, ama geus rido. Di kaulaan kumaneh 5 tahun. Ama rido, balik ilmu ama. Jeung karomah ama, balik ke lembur maneh. Telo bata tanya, ui. Selang 5 tahun, 10 tahun tidinya. Di Damaskus ngayakeun bahsul masail, para ulama-ulama Damaskus kumpul ngebahas bab fikih, ngondang Syekh Nuruddin Zanki. Cek Syekh Nuruddin Zanki nya kaula engke berangkat ka Damaskus, ai butuh mah atuh moderator keun kaula keun ngabahas fikih, muhun Syekh diantos. Cek ulama-ulama Damsik ada Damaskus ngondang ka ulama Damsik nya eta ka Syekh Nuruddin Zanki. Syekh Nuruddin Zanki datang ke Damaskus, ke hiji tempat pertemuan para ulama nurek bahsul masail kaberangan. Henteu lebet ke jero gedung, dipipir calik, ngadengekeun Syekh Nuruddin Zanki karena bahasan-bahasan para ulama di jero gedung keur debat, keur diskusi. Cek Syekh Nuruddin Zanki, geuning di dieu ge aya ieu ulama paseh ieu. Atau ngondang kuring jang naon ai di dieu aya ulama hebat mah. Bener eta jawaban-jawabanana ieu ulama ieu hebat. Saha ieu ulama? Cek Syekh Nuruddin Zanki dipipir. Lohor bubar pertemuan ulama ararwi. Syekh Nuruddin Zanki ngalengkah ka payuneun gedung, pas di lawang panto aya panitia nu ngondang teh. Kin kin kin. Syekh Nuruddin Zanki ieu muhun kaula, atuh kunaon teu kalebet iraha sumping? Geus lami, ai Syekh calik di mana? Di pipir kaula ngupingkeun, atuh sanes kalebet wae Syekh ngantosan. Jang naon ngondang kaula? Ari di dieu geus aya ulama besar mah. Maksudna naon? Tadi jawaban-jawaban ulama nu tadi tah. Soheh eta keteranganana. Alus jawabanana. Teu kunaon ngondang kuring atuh? Di dieu geus aya ulama. Di mana eta ulama nu ngajawab tadi masalah? Nuju ngaberesan kitab-kitab nama di lebet. Coba kaulah yang panggil. Kalebet Syekh Nuruddin Zanki. Cek eta panitia, Syekh, Syekh Nuruddin Zanki sumping aya di pipir gedung tadi. Eta ulama keur ngaberesan kitab ngaliek airet ka Syekh Nuruddin Zanki ngagabrug kana sampeanana. Cek Syekh Nuruddin Zanki, ke iya saha, iya saha. Amah. Abdi santri ama anu ngalogat di kebon. Ngalogat di kebon. Ke hudang-hudang. Terus bewokan Syekh Diauddin. Anjen saha santri ama 10 tahun kebelakang. Abdi 5 tahun ngabdi di ama. Cek ama maneh mah ngajina di kebon we, di kebon anggur. Uruskeun kebon anggur. Allahu Akbar. Anjeun Diauddin mohon ama anu ngajawab tadi permasalahan saha abdi ama eta geuning sia bisa ngaji
pahan diri doanku abah. Abdi uih ka dieu ujug-ujug bisa maca kitab. Aya nu nanya masalah abdi bisa ngajawab. Nangis Syekh Nuruddin Janki ningali muridna berhasil nurut karena parentah nu jadi guruna. Sok bawa ka romah maunah guru. Kunaon? Ku taat kana jadi guru. Lamun teu aya kataatan teu aya hidmah, maaf. Sakoh mah numpukna logatan urang moal manfaat. Khusus yang para alumni ya mengelingan diri sorangan si Asep Mubarak. Sok loba poho ka guru, ulah mohokeun guru. Sabab eta sanad. Abah di dia al-maghfurlah, akang di dia nu ngalajengkeun, itu adalah sanad kaelmuan urang. Teu ujug-ujug jadi ulama, teu ujug-ujug jadi kiai, teu ujug-ujug jadi ustad. Lamun teu boga guru, lamun teu boga sanad. Di mana sanadna? Di pasantren, eta guru urang. Jalma nu mutuskeun sanad kaelmuan, mutuskeun silaturahmina ka guru, maaf, moal mantak mangfaat dina kaelmuanana. Doakeun anak urang nu maras santren keneh di dieu, sing bisa hidmah kanu jadi guruna. Sehingga guruna ridho rek hirup di mana bae bakal mangfaat insya insya Allah. Makana ibu bapak bangga boga anak mas santren. Di tengah-tengah masyarakat nu ngakuna umat Islam geus kurang peduli karena pendidikan agama. Boro-boro ka pasantren madrasah geus hampir bubar ayeuna, bener teu? Leres teu? Loba madrasah tinggal bangunanana wungkul. Loba madrasah tinggal kentengna wungkul. Bangun palus-alus eta madrasah kadang-kadang sek berbenturan jeung kebijakan-kebijakan pemerintah zaman ayeuna. Sekolah SD parat nepi ka jam 4, nepi ka jam 5. SMP parat ti isuk nepi ka maghrib. Lamun diperlakukan kitu secara terus menerus, maaf, secara tidak langsung eta kebijakan rek maehan pendidikan madrasah diniyah. Samemeh SD lahir, madrasah diniyah geus lahir pangheulana. Bahkan santri-santri madrasah diniyah pernah mamawa bambu runcing ngarebut kemerdekaan bangsa Indonesia. Kunaon geus merdeka, madrasah diniyah tidak diperdulikan. Bahkan mungkin secara tidak langsung rek dileungitkeun eta madrasah diniyah. Leres? Leres? Saok tingali geus kurang laku madrasah diniyah. Budak geus tersepeun eta mah madrasah diniyah. Pan beda jeung urang baheula keur leutik. Eueuh kacape urang makan leutik. Isuk sakola SD balik ke lohor geus salat lohor karak ka madrasah diniyah. Bener teu, Pak? Leres teu, Bu? Ka madrasah diniyah eueuh kacape. Beres salat lohor balik ka imah dina sadiakeun dahareun saaya-aya ku indung. Indung nyadiakeun tas, nyiapkeun calana panjangna, kopeahna, kokona, jang naon ka madrasah diniyah. Iniit ka madrasah diniyah lohor, balik asar, ngesolat asar, disadiakeun dahareun saaya-aya ku indung bapa, bari indung bapa nyadiakeun samping, nyadiakeun obor, nyadiakeun minyak tanah na kompan 2 liter, jang naon, iniit ka kiai ngaji, ti jam 4 geus berangkat, bayaran ngaji na, make minyak tanah 2 liter. Baheula. Ngalaman, ngalaman. Ingat baheula, Masya Allah. Setor heula minyak tanah urang teh ka kiai 2 liter bungah pan disetoran minyak tanah teh da kompor baheula mah jeung hau hau da kuring sok mantuan baheula mun indung masak bapak ge mantuan aing bagian niupan hau na make songsong eta awi pan liang nu tukang nu kadua da peke nyayur. Bapak nyayur, nyayur resop. Hasilup napan mulek dari tiup ku aing ti hareup. Asup kana liang irung perih. Kana mata perih curucut leho kecelak kana sayur resop. Itu baheula mah sayur rasa leho teh loba baheula mah. Sop, sop leho. Sop korong ge ragrag, korong ge kadinya. Paingan asin baheula mah sop teh. Eta leho. Asin kitu asep leho, cenah kitu ge. Teu percaya sok elamot ku sorangan. Baheula. Make minyak tanah.
Beres udunan kaki Kiai Mayar, balik di kamusola, nunda samping, nyimpen koko heula kopeah dituna rek naon, da ka magrib jauh keneh arulin pan gigireun musola tempat ulin teh. Kebon garung. Mun urang lalaki main bola, mun teu main bola, main kaleci. Main gambar, main karet, mun awewe main yeye baheula mah. Heh karet nu disambung-sambung luluncatan geuning kitu teh naon. Di Sukabumi mah yeye aya di dieu. Hah? Pintrong. Heh nu kitu we lah ocah geus nyaho. Mah nu main gatrik, nu main kastik tradisional bae baheula mah. Kaleci. Heh main galah, bebentengan, boy-boyan, ah main kum-kum sajakum baheula mah aya nu kitu. Rame pokoknya mah seru, tradisional. Gigireun musola bari panggung hanapna kulah musolana reon tina bilik lantaina talupuh awi nu dibeulahan teu aas pan sujud dina kana talupuh atuh pernah salat magrib imam sujudna lila sugan teh tasbihna 1000 soreng kumis nyelap kana talupuh geus nyelap logor pasti angkat ngait anu nyelapna mah salembar panu kadudut beungeut. Oseh-osehan eta imam ngebengeh-bengeh talupuh da teas. Lain ge hudang panasaran kulila-lila teuing ye sujud teh kiai teh. Begitu cengkat imam keur oseh-osehan ngebengeh-bengeh talupuh da kumis nyelap. Lain nyurungkui ka hareup siga beurit ngabantuan da karunya da guru. Bantuan bengehkeun karak leupas. Bungah meureunan guru teh bari hudang. Allahu Akbar nuhun jang make nganuhunkeun. Heu bawa ningku bunga kumisna salamet. Atuh aing da ka guru bari sujud nengak sami-sami. Eta salat bisa ngobrol aing. Heu da nu baladeur ge aya baheula ge urang keur salat silih seret geuning. Nepi ka deklok bilik teh. Pernah kajadian keur salat aing badeur baheula. Aki-aki deket bilik. Kaseret ku aing gorobas gejebur ka kulah. Bubar nu sarolat magrib nulungan aki-aki teu leleb. Tah baderna aing memakan korban baheula. Heujeung de aya aing kolot baheula aing salat ka musola geura aneh. Tara mareke calana. Maaf, bedugoh kol jadi kastop kolor. Ya baheula mah kitu nya. Are ka musola teh kolot teh parosotkeun, sampaikeun da bedug jadi hiasan eta teh. Perkoloran geus laledeh kolorna teh. Baheula. Jadi sataranjang salat teh. Barudak baladeur jaman urang baheula. Pan aya aki-aki keur sujud salat pingsan. Napa ki pingsan atuh keur sujud diganjal panakol bedug. Begitu hudang aki-aki pan diadu jeung panakol kohkol. Kitu rudal diadu jeung rudal eta. Baladeur barudak baheula ge. Tapi ka guru nurut henteu dendam, barudak baheula teu dendam henteu, sedengkeun guru ngajina galak baheula mah. Nyere panyepret leres saru akang tadi, nepi ka tonggong dicepret ku nyere. Heuh, galak, tegas. Ya Allah, lain keras, tegas. Awi kos jejer jang ngejepret eta ngejepret leungeun. Huruf hijaiyah lamun teu eucreug teh pan leungeun dicepret. Ceuli disintreuk. Kudu jelas makhraj teh. Aing pang bengeng na baheula. Asep, buka tuturutan. Alif. Alif, geus ngadeg-deg aing sieun. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. Sa. Salah siap. Jupret ceuli beunang. Aing sia kunaon ka nasin. Ieu mah sa. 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 Salah jepret deui. Kuntu luhur tekenkeun kana letah. Sa. Sa. Balik aing buru-buru. Oh, daripada ceuli aing beak. Balik aing buru-buru. Datang ka imah ceuk bapa. Kunaon sia ceurik? Nyindra. Saha? Yai. Nama ke nyindra, tapi saya jebut sa. Ditambahan ku bapa, da sia. Tedul, sia. Sia mah tara ngapalkeun ngan ulin ditambahan disintrek
Munnya horek ditambah di sintri kain mewek di kebon awi sorangan. Lama guru ngaji galak budakna laporan ka bapana indung bapana ngadukung ka kiai. Makana kunon didikan baheula jadi berhasil sabab dididikna perih tina perih jara diperah. Diperihan baheula mah. Kiai galak ka muridna ka anakna kolotna ngadukung ka kiai. Aya-ayana kumaha kitu teh? Budak disintruk cilik ku guruna balik ka imana cik bapana kunon saya cari balik balik kaji cerik. Sintruk pak kiaina galak eureun. Eureun. Pindah majelis mah loba keneh. Atuh budak teh pindah eueuh hasilna. Leuhung mindahkeun eta geus laporan ka aparat. Aya kiai diborogod ka penjara. Seorang kiai masuk penjara gara-gara nyintruk santri. Asa telucu aing kasusna. Tidak berkelas. Cek pengacara aing sanggeuk nulungan lagi. Aduh ampun. Diureunkeun budak dipinahkeun. Moal hasil-hasil lamun gitu cara. Baka didikan baheula perih jara diper. Perah satengah jam deui reka magrib. Geus kacarai kiai datang teh hideung. Baru dak sing guru buka kulah. Wararudu. Dar pepujian tapi karame baheula mah musala reon ge memeh magrib lemur belah dituka denge wujud kidam baqa mukhalafatun lil hawadisi temalan lemur belah ditu rabbana ya rabbana zalamna anfusana baheula haneuteun ku suara barudak musala reon teh. Ayeuna nyeun masjid pamewah-mewah, musala miliaran, memeh magrib geus teu kadenge sora budak-budak acan. Paling ge kaset, kaset ngaji Quran disetel ku merebot, merebotna memolor di paimaran. Merebot goblok. Aya nu kitu. Ah, sia mitnah aya. Eueuh di dieu mah nu ngaku. Baheula mah urang nu pupujian keur laleutik datang waktuna magrib sep kohkol bedug langsung kaluar kohkol tina tangkal nangka meni koneng ta kohkol bedug kulit kebo duh mantep na kolna baheula mah tuplak tung ting tung tung mantep dar nu adan Mbah Oman metik tanpa gigi. Atuh makhraj laleungit. Aluh, pabeulit euy. Pabeulit jeung gugus ieu eta lam. Makana lain ulah ku aki-aki lain. Eta paur makhraj ruksak. Qiraat leungit. Mentak nu ngarora nu tampil teh. Maksakeun ku kolot wae, masyaallah. Pabeulit. Ba subuh. Aki-aki nu ngahudangkeun bengek katiisan mahehoh adan pabeulit jeung bengek assalatu khairun minanna haon batur minannaom minanna haon. Ngimaman ge pabeulit inna zalati manuk suki manuk si suki di babawa tu manuk si Edi sakalian gembol manuk si Ayan tah manuk si Heri bawa manuk si Adang bawa sakalian ripuh ieu santri nu kaluar ti dieu regenerasi jang nyiapkeun imam-imam baru muadzin-muadzin baru kitu khatib-khatib yang baru. Makana lamun geus teu aya didikan pasantren rek saha nuruskeun ieu tambuh kepemimpinan Islam di lemur urang bae heula. Contona sanwek jadi gaganti imam. Rek ngandel kere eta wae digeder. Mesin 45 digeder terus. Jabat diesel solar ngebededeg teh. Eupan geus teu laku di Karawang mah di kota mah. Hayang guararancang anu tegas bae.
Lebih ke taraweh-taraweh di imamanku aki-aki. Itu bareki jelema ieu mah. Lambat. Jika tuh sekali-kali motor GP. Ganti ta imamna sa Ustaz Valentino Rossi. Bilalna Ustaz Max Marquez. Supir Bilal Araredan eta mah. Sok kayo imam guguru bukan tepanku mah Bilal. Ai Bilalna tenang mah imam tenang. Ya Bilalna stres. Taraweh di masjid segalain sholawat segang kepung bangsat. Dan walasana Muhammad, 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 Aisyana naunan. Atu sallu alih. Ngepung bangsat di masjid. Itu gitu telaku. So, kesepuhan titah ngimaman. Taraweh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini jajaran kedua geus mulai heuai. Janu tukang budak ngora, ya bisa ngetem euy, ngopi heula, ngopi. Teu laku. Tak imam sepuh sarokat digotong budak ngora selapkan na bedung diganti imam na kuno edan gugur bugan mecapatiha temikirkan tajwid makhrot yang penting alhamdulillah cepat nyampe ke markas amin. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Seger begitu encan kana lin-lin acan imam karakuala amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maksakeun sieun nyung sabaing di guru begeun. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Allahu Muhammad. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma Allah. Allahu bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, juring. Cik malaika tuh taraweh stres. Dirajab ke rajab, di mulut ke mulut, kirang bara hasil ngaji mulut dan sholat jadi khusyuk. Atu tumaninah-tumaninah benangkan. Ngerasa tenang di imaman kunu tumaninah eta. Makana sering kuring ngajelaskan, urang rek muda kauntungan jeng kamuliaan urang di hadapan Allah, maaf, jujur-jujur. Muliana umat Islam dibandingkan jeung umat nu sejen naon ngajadikeun urang mulia di hadapan Allah apa gara-gara salat 5 waktu pedah umat nu sejen mah teu bogaeun salat 5 waktu nu boga salat 5 waktu hanya kita umat Islam mungkin itu yang membuat kita mulia maaf cantang tu urangna napakuran diri introspeksi diri sadar diri lamun urang mulia di hadapan Allah diukur ku salat urang nu 5 waktu maaf pikeun si Asep Mubarok sadar diri tahu diri kualitas salatna si Asep Mubarok boro-boro nyampe khusyuk tumaninah ge can bisaeun jujur leres leres teu duka bapak-bapak ma ibu-ibu di desa santrimanan geus hararusuk salatna bawaning ku khusyuk nepi ka poho ya teh ruku apa sujud langsung lain khusyuk ya mangahuleng. So kayo ukur boro-boro khusyuk tumaninah ge teu bisa urang mah salat panon kaganggu keur salat takbir kos nu heueuh nepi ka peureum-peureum hayang kadeuleuh khusyuk Allah Allahu Akbar hayang khusyuk nepi ka peureum bahkan loba nu diulang-ulang heukeun bae da loba pendapatna Allah Allah. Upan nu bingung makmum. Makmum kieu oh encan. Gagal deui.
Keun bae aya kahifiatna. Urang mah sakaligus wae pan. Pan eta teh hayang nyambungkeun ucapan jeung ucapan hate, lisan jeung kana hate. Urang mah Allahu Akbar biasa eta sih. Si Mamed garari teh eta. Ngahuleng geus salah teh tenempuan bili kieu para diitung sia eta mah. Teuing. Heeh, si Asep Mubarok boro-boro husu, tumanina ge can bisa. Ai takbir nepi ka peureum-peureum. Allah dah yang husu. Begitu bar, pan-panon benta lain nempet tempat sujud urang mah salat komo berjamaah. Hayo macaan samping batu nu dihareup. BHS. Can kabeuli aing ti baheula. Mahal atuh da. Tapi da atlas ge alus. Ah Allahu Akbar. Ngan bejana atlas ge euy nama aralus marahal deui. Ah wadimor sami Allah. Eta mun malaikat beuki heureuy geus ditajong teh jelema. Balanjana di mana tolol? Ai sia salat mah payan harga samping. Panon riweuh. Teu bisa istiqomah kana tempat sujud kudu we ngalieukan batur teh. Komo nu salatna make kaos macem-macem pan riweuh eta ngabingungkeun. Budak pajuh tah. Kaos menang iklan kacang Garuda meunang jeblag ini kacangku. Dipake salat. Gigireunana babaturanana make kaos hadiah kopi kapal api meunang jeblag jelas lebih enak. Ngarendeng eta. Atau dibaca kuno tukang Allahu Akbar Ibrahim. Ini kacangku. Jelas lebih enak. Etanu sholat jadi mikiran kacang. Panon kaganggu. Bener? Maaf. Irung kaganggu. Punten. Anu gaduh bumi caket masjid wayahna. Waktuna sholat ulah ngagorengan lauk asin. Bisinu sholat lohor candahar lapar. Seng. Haseup japuh. Wah, mulak di masjid. Kahame kudu salat keur lapar. Aduh, aduh. Cocokna jeung jengkol ngora. Samel goang, pokona aing bere salat balanja. Allahu Akbar. Aduh, hay siare ka mana deui. Irung kaganggu. Ceuli kaganggu. Hei, nu boga imah deukeut masjid. Girang baras ya ka masjid henteu milu berjamaah. Cik atuh nu keur salat di masjid olah diganggu. Ketika waktuna salat, kabeh musik-musik pareuman, hargaan jelema nu keur salat. Ceulina can istiqomah nu sarola. Bisi nu beuki organ dangdut. Preman insap peuting nyawer artis. Lohor salat. Deket masjid, nyetel kaset mereka denge ke jero masjid. Si goblok. Rasanya lagu nu peuting. Cek malaikat dibor ku aing siang ke. Aki Salman pada wih, ayo memantau. Ya, alhamdulillah sing panjang iswa bu di Mekah kamari K7 MTQ Internasional uih di Mekah langsung Irak di Irak juara K2 kamari demek uih apa Ramadan saberes Ramadan sawal juara kedua alhamdulillah ngan tara mere hadiah kain mak bre uih tipai oh ya tipai mak amplop tinggalin awas kardus ulah pahili. Beda kori jeung kiai beda. Aing mati lu Salman hiji. Kardusna, kardusna. Wias akang, wias akang kardus mah mobil paling ditu atuh. Atuh neangan naon teh? Sendal leungit kumaha amal-amalan Salman? Aya kapanggih? Kumaha amal deui wae eta mah. Berarti soleh. Doakan sing panjang iswana, sing sehat. Setiap asa-asa sim goreng, sabab sering ke bumina sim goreng ke keluarga besar na di Ciwidey, alhamdulillah. Tiap haulan ramakna sim goreng nungisi, alhamdulillah. Setiap asa-asa, setiap asa-asa, mentaknya setiap asa-asa.
Gan eta rada ngalejet di eta boga dulur teh. Ayo kuring mangamuji kamanehanana mere lakop. Ki Salman dibere ngaran ku Sim Kuring Sarman Kompan. Naon bah Kompan? Kori Tampan. Pan alusnya. Manehna enggak bales. Abdi ge da gaduh nami kanggo Abah. Naon? Asep Mubarok Mugen. Naon Mugen? Mubalik geuneuk. Astagfirullah. Hancurlah hatiku. Buru balik. Sing sehat, sing selamat. Itu santriat yang dikisbah. Semua nyong tihulah. Hati-hati, Mas Salman. Wagen, mudah-mudahan anak kurang ayah, du bisa neruskan ke perjuangan anak, di juara internasionalnya. Amin, ya Allah, ya Rabban. Amin, ya Allah, ya Rabban. So, Kang Jiim, jajapulah Kang Jiim. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Aja geus kadieu kadieu. Ieu nu ceramah di dieu. Ah bener beda peletna ieu. Itu nini ka Marius kieu. Apaleun berarti normal eta nini. Salman naik panggung nepi ka kieu awewe kabeh. Begitu kuring naik kieu. Atunya Salman mah bodas, aing geuneuh. Salman jangkung, aing penek. Salman mah mancung, aing pesek. Tapi udah laku aing ge.